warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun. Tepang deui sareng sim kuring pun Nazwa Syifa Urahma dina program Warta Sunda. Aya warta naon wae dinten ayeuna teh? Mangga urang sakseni warta salengkepna. Kahariwang kana tumpurna basa daerah kiwari boga bombolongan. Eta tarekah teh disorang ngaliwatan Kongres Bahasa Daerah Sanusantara anu munggaran diayakeun di Kota Bandung pernahna di Gedung Merdeka di tanggal 2 tepi ka tanggal 4 Agustus 2016. Eta kagiatan teh dilakonana kalawan rukun gawe pamarentah Provinsi Jawa Barat, Dinas Pariwisata dan Kebudayaan Jawa Barat, Yayasan Kebudayaan Rancage Katut Badan Pengembangan dan Pembinaan Bahasa Kementerian Pendidikan dan Kebudayaan. Kongres Bahasa Daerah Nusantara atau KBDN pikeun anu munggaran dilakonan di Bandung timimiti tanggal 2 tepi ka 4 Agustus di Gedung Merdeka Jalan Asia Afrika Kota Bandung. Eta kongres teh kalawan rukun gawe pamarentah Provinsi Jawa Barat, Dinas Pariwisata dan Kebudayaan Jawa Barat, Yayasan Kebudayaan Rancage serta Badan Pengembangan dan Pembinaan Bahasa Kementerian Pendidikan dan Kebudayaan Republik Indonesia. Eta kagiatan anu dipitembeyan ku Wakil Gubernur Jawa Barat Deddy Mizwar teh diluuhan ku mang ratus-ratus peserta ti sajumlahing wewengkon di sakuliah Indonesia. Ngawengku guru, peneliti, mahasiswa, wartawan, seniman, turta warga anu haat kana kahirupan bahasa daerah di Nusantara. Lianti Sawala, dina eta kagiatan teh direuah-reuah ku pintonan tari tradisi kolaborasi Minangkabubuka. Pangleler Hadiah Sastra Rancage, Pangleler Hadiah Harja Pamengkas, turta launching Kamus Basa Sunda anu dikokolakeun ku Yayasan Kebudayaan Rancage. Dina ieu acara, budayawan Ajib Rosidi nembrakeun, bahasa daerah teh mangrupa warisan karuhun urang sarerea. Hartina eta bahasa teh jadi pakaya kabudayaan bangsa urang kiwari. Bahasa daerah lain urusan daerah hungkul, tapi urusan bangsa lantaran moal aya Bhinneka Tunggal Ika lamun nagara Indonesia teboga bahasa daerah. Pamirsa, mung sakitu anu kapihatur program Warta Sunda dinten ayeuna. Sim kuring pun Nazwa Syifa Urahma amit mundur. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.